truk. Sok naon heula beuteuk si uji heula saheula. Maju. Eta yang ngecekah we. Ya, kitu jas we. Gitu. Gitu. Geus saja. Oh kitu tah. Urang bisa ngobrolkeun gitu tah. Pasar. Soal kebaikan di pasar, soal image gitu kan. Model anjing. Goblok atau kumahanya. Kan meureun aing ngobrol jeung orang gitu tapi anu teu bisa narima nih kan. Udah di pasar orang ngobrolnya ibu-ibu sok diheurikeun gitu jadi seuri gitu tah urang teh. Kan kepikiran beuh teh naon kumaha Kieu tah ingat kieu. Iya we. Mereka jawab kumaha bingung. Apakah eta teh kan Ya lah rada ka hati ku urang. ya jadi Lamun cik urang mah eta mah mubah we Mas. Begitu mah. ubah gitu. Apakah baik apa enggak gitu tah. Nya halus apa henteu gitu. Iya nah naon tujuan halus ngan carana kurang baik gitu we. Ya. Tujuan halus carana kurang baik. Karena mun ngobrol ka ibu kan teh sopan kan gitu kan. Budaya adab. Tapi dah yang si ibu lagi seuri gitu tah. Iya. Mana yang Iya. Nah orang yang ngalaman gitu ketika ngobrol jeung si A kudu kumaha, jeung si B kudu kumaha. Intinya mah orang kudu menyenangkan kan. Ketika jeung si A mah menyenangkan aku kudu kieu, jeung si B mah kudu kieu gitu. Nyenengke. Ya cik urang mah nyenengkeunna mah halus kan carana kurang halus itu. Ya itu mah mubah lah. Soalnya efek negatifna teu ya, gede efek gitu. negatif ka urang image sebenarnya. Kan saukurna nu kari tunggul. Eta mah terserah uju arek ngarubah cara meureun leuwih halus. Arek itu ya terserah gitu. Kan ketika dampak negatif terlalu gede, geus gitu. Mah bener kan kalau jadi minta nomor misalkan. Jadi sange misalkan gara-gara jorang wae. Tah geus eta mah gitu. Ganti deui cara komunikasina. Itulah. Tapi yang sakur sekali dua kali lah supaya meureun urang Kita ibu-ibu randal. akrab gitu tah. Randal ini ibu-ibu. Kadang sok aya gitu tah. Aya bring ibu-ibu atau kumaha. So kadang resep ke urang teh gitu. Aya juga katampok. Kumaha. Kadang rasa kumaha. Kade aku karanda aku paling pahlawan. Enggak dikeun ya. Ulah kayak ibu tapi pada tabal ngetinana banyak wae lah malu. Eta mah orang kudu bijak, iya juk. Kapan kudu A, kapan kudu B gitu. Ulah secara keseringan. gitu. Secara agama gitu tah. Mubah eta teh nya. Kemudian Ya, nyebut orang tuh jorang. sebenarnya kan, mah- ya, kata-kata jelek lah gitu tah. Heeh. Sebenarnya mah ada nya kumaha soalnya mengimbangi gitu juta. Antara orang berkomunikasi dengan bahasa nu goreng tapi orang bisa jadi deket jeung batur. Teranaon gitu. Dampakna imbang jadi bagi urangnya, bagi urang matak mubah teh dampakna imbang. Leuwih halus mah nya berat ka katuh lah dalam artian berat kanu negatif positif gitu. Gitu. Da ka naon ge tempat outputna lamun jadi kakak beki jadi goreng misalkan teh. Ya ganti lah. Namun bisa mah nya rada kurangan meureun. Terus ganti bahwa teu kudu kitu ge urang bisa ye enjoy gitu. Komunikasi di luar. Heeh. Bisa jadi komunikasi Topik nu lain ge gitu tah. heeh. Oh, dibeli. Gitu lah. Ngerti ya. Tuan deh, dibeli panjang. Naon deui bieu teh? Oh, geus teu mangga. Kumaha yuk. Tah si buluk tah. Yang mantap-mantap. Iya, jangan siapnya. Tah, Cari aman aja dulu. Di kamari nya mengikuti tentang khalifahnya manusia. Aya penjelasan teu emang bener malaikat kedahar buah koldi. Malaikat Malaikat manusia. aya yang geus ieu teh sang geus ieu. Oh sia, geus berarti. Mantarik mah berarti kan eueuh teu ngadahar koldi atawa ngadahar ge mau jadi robah da emang ti awalna diturunna bumi gitu. Eta sebagai cukang lantaran cik pada Udah tantang. Pas sameme Nabi Adam diciptakeun Tapi kawang oge. kayak ge mah di surga teh dahar buah koldi sih keubeul we. Ya dengan sebuah larangan di surga mah. Geus beak tugasna ge. PTAWW lo banyak. Tapi nafsu orang dicabut jangan naon gitu.
Pakai teh aya masih bisa. Nyari bebas dengan gimana Ya, aja. pan mana dibeakeun di dunia nafsuna. Geus kaluar eueuh. Coba we gadeul biasa. bangsa binatang bakal aya teh di itu. Anu langka unggul. Bisa Aya. kucing, Aya kan sapi. kan bentuknya siga Soalnya kumaha. kan eta mah lain berupa jelema kan, maksudnya jelema kan bisa taat ka kanunyeuna nya. Ari binatang kan henteu gitu. Maksudna henteu teh manehna nya Enjoy. kitu we. Kewe lu cek urang mah. Binatang mah moal ka ditu da wakalan. Kan lamun kamu hayang aya singa, aya singa. Di surga mah gitu. Kamu hayang naon sih? Hayang aya ucing, huluna munding aya. Yang munding kuluna uci. Wah asik. Oh, berarti meureun aduh moal aya nya. Anu kacaritakeun mah. Pasti aya. Anu kacaritakeun Bisa, mah bisa wae. secara teksnya onta, anjing aya teh. Aya Aya. sapi kan. Sapi. Kan karunya mah babi. Bapaan haram. Mah haram Soalnya kan sapi mah cenah bahasa nanti nanti mau jadi salah kenapa alasan jadi salah satu hewan kurban kan eta. Oh, nya. Terus sato teh sebenarnya mah ibadah oge ya ibadahna gitu kan. Teu arti ku urang gitu. Ek tumbuhan oge aya lah ibadahna ngan siga kumaha gitu. Pikirna gitu kumaha kieu. Kan dina ayana oge nya sebagai pelengkap siga di dunia kieu pelengkap gitu. Pelengkap urang. Atau ibadah makan lagi. Ieu mah yang ngebahas algojo cenah jangan Asep. Doraka teh mah jelema algojo. Ya lamun hukumna bener mah teu jadi masalah. Mun eksekutor gitu maksudna. Ya hukumna geus bener mah teu jadi masalah. Mau jadi dosa si eksekutor nembakan jelema. Moal justru kudu ku algojo maehan mah ulah ku sembarang jelema. Enak, sieun jeuna digebugan ku warga samawatna, salah eta warga. Lain tugasna di maehan. Eta Ari mah malah eta jadi salahnya. Malah jadi salah ari si algojo dibere tugas ku saha? ku negara. Oh. Siga nu ngawinkeun kan diberi tugas ku negara, KUA. Tapi anggar manehna gegebegan beulinya. Anggeus Wah lah. mimiti mah gegebegan ka ditu mah. Enjoy kuat panas tiris teh maehan jelema teh. Da Saurang tapi mun pae kan ganti deui, Bray. Itu kan loba. Soalnya kan maksudnya teh nya. anu dihukum teh emang sebenarnya meureun aya wae meureun emang teu salah oke gitu. Misalnya difitnah jol diasukeun gitu kan. Untuk misalnya ih sieun emang bener Tanggung presiden atau hakim? tapi hakim. Lain presidennya. Nu berat na Hakim. oh itu mah Hakim. Ngan ulah siga Kim Jong Un teuing sare dipaehan dihormati. Eta mah tuh. Karena lamun dosana geus puguhnya secara universal emang baik lah dikatakan naon terjadi lainnya baik menurutnya dihukum mati misalkan teh sia ngahaja ngagenosida suatu kampung misalkan teh ojek sesa oge wajar dihukum mati gitu kan. Jadi bisi pajarkeun aya Indonesia boga hak naon gitu aya negara boga hak negara gitu. Anjir. Di Amerika gini kan sok lo banyak kasus-kasus teh 20 tahun kemudian kapanggihna teh teu berdosa, teu bersalah gitu ya. Sebnya jadi fitnah teh gini kan. Geus dihukum mati posisina teh eta anu salah algojona waasnya atau si hakim anu bakal Hakim. algojo mah ada di titahung ku Kita tugas. Pelaksana hukum. Zaman Soekarno kan sekali-kali Soekarno hukum mati nepi ka ceurik main ge hukum mati. Hukum Karto Suwiryo. aduh. Geus moal deui cenah. Nya ari regu tembak kan lobaannya Nya saking ku kan pancung. Otomatis nu mancungna masa urang gitu tah. nya saking ku kumaha gitu nya hukum mati. Sabenerna mah para pemangku kebijakan oge embungeun aya nu dimati hukum mati. Lamun tina tanyakeun urang ge ngan saukur maca hungkul ka babaturan bisa nu kuliah hukum. Lamun hakim geus nentukeun hukum mati si pulpen teh bakal dipotongkeun. Bakal dipotongkeun kode etik lah gitu. Supaya pulpen yang sama ulah jadi maehan dua orang gitu. Oh, jangan menulis janda.
Urang ge nya eta sok maca teuing tanyakeun nah kabeh negara kitu atau Kita propaganda tukang pulpen ya. Padahal Payu. dipicen bisa. Rumah telur, hukuman telur. Karena ternyata hakim anu hargana teh nya pulpenna lain heureuy nya saya plain pilot kan pulpen. Rata-rata memang pulpennyaan gitu pulpen Aralus. 150, Bisa kau jangan wik bring. Pakai yang bunuh bukan bring. Itu beda sebenarnya ngaruh kemudian bukan mah gitu. Nya Soal gitu mah. bisi propagandangan eta mah kode etik jeung mitos-mitos anu dibangun. Menurut hakim baik. mata hukum mah sabenerna mah tidak simaan. Lain bukan kasih. secara formal mah tekstualnya tapi secara kenyataan mah loba mengedepankan kebijaksanaan itu nyarek bisi urang erek ngabedakeun negara Islam jeung negara non Islam sarua donana gitu zaman Rasul kan bahasa kamari minang dijelaskeun kuruna hukuman mati tapi diengke-engke wae ku Rasul teh geuningan da geus katara si ieu mah tobatna geus gitu jadi naonnya lamun ceuk mata batin Rasul mah sebenarnya kalau teh dihampura sih teh gitu teu dikur dihukum dengan ketika manehna hayangnya Jeung bisi efek jerahnya, bisi naon loba pertimbangan nanti gitu kan. Heeh. Henteu saklak mau ku dipotong tangan, jina ku hukum mati gitu. Secara teks emang kudu kitu. Ngan ketika situasi jeung kondisi sabarna mah geus jera, sabarna mah si jelema teh geus jera ya gitu. Sok diundur-undur kalau semua diundur-undur. Ah tiangana saksina sing bener. Ah meureun salah kieu gitu. Lamun di urang meureunnya taruhlah mereka bedakeun negara Islam jeung non Islam. Sameme kana hukum kana meja hijau sok aya perundingan heula. Ada hukuman naon oge? Mediasi heula aya Kecuali kejahatan kriminal. Kecuali kriminal mah pasti naon kriminal mah di meja hijau ieuna. Diasupana proses gitu. Dihukum nanti sieu na salah na henteu. Lamun masalah sengketa nanaon gitu perceraian sampai ka meja hijau diriungkeun heula musyawarah heula ieu lamun bisa mah ulah nepi ka meja hijau sok selesaikeun kumaha cara kekeluargaan gitu atau tetangga para sea ngalaporkeun ke polisi mau ka di meja hijau kan pasti dititarunding heula gitu Manuk payah digugat ya Ku asupnya. Najis. soalna lamun geus naik kana meja hijau lain non anu dikedepankeunana teks hukum catat tadi si bawang Malam cuy ngalewat tadi. kadang kebijaksanaan Tengah lieu ke. kadang kebijaksanaan mah nomor 2 geus asupkan meja hijau mah gitu sebagaimana nu nini dituntut geuningan mau kai tuntungna mah secara hukum kudu dihukum kan secara kebijaksanaan si hakim kumpulkeun duit kan tuntungna mah bisa nyumbang gitu. Teu bisa hakim pernah ada karunya geus bebaskeun teu bisa ada cek hukumna kitu Tak dihukumna ieu hungkul dendam. KUHP. Ada di lunikir mah. Hukum dendam. Baik carekan ku aki-aki. melawan Pais tutut anger. Ini pakai cut. Tapi benar juga masalah kieu ge. Segala kudu aya ilmu lah. masalah kitunya kudu biologi kan Ya, tapi walaupun di urang mah dipandang tabu nu kitu teh. Talaga budas. Tenaga budar. Terus cek mana non masalah mana? Masalah Anu tadi itu bukan masalah orang oke. nu gelo atuh sih. Nu gelo atuh teu boga masalah. Tidak dianggap masalah. Bae itu. Tidak dianggap masalah. Atuh boga masalah nu gelo. Kode ya ini mana nu mana. Ya, mana kan semisal anu Udah kene, ya, anu batasan. kopi nanti Tah. Aing teh rada jadi nah teh anu lalat ini ya jadi ieu. aing mah geus gitu nu penting mah baik heula lah. Asup ka neraka jeung ka surga mah urusan Allah gitu. Mantap urang tah. Eta ilmu berguna di dinya teh gitu. Urang dibere nalar gitu. Bahwa naon hikmah di balik eta gitu. Seperti
pelacur menyelamatkan anjing gitu. Eta alok sedang berbicara tentang ketulusan gitu. Saya mere tulung non ka binatang dengan tulus gitu, tanpa neko-neko, secara spontan, secara ya kira-kira anu boga anjing ieu bakal muruhan teu. Jadi harga sebuah keikhlasan itu sangat mahal gitu. Dina konteks eta. Ya jika kiamat sudah dekat gini kan ya. Eta difilmkeun. Berarti nu kiamat sudah dekat. Kalau pada rumah saya ikhlas, cenah sok we bebas urang mah teh dikawinkeun ge. Dikawinkeun we ka anak di Pak Haji teh. Si Andre. Oh. Tak cenah nu mah ilmu ikhlas. Tapi mun berpikirna kitu bakal aya teu percaya ka Tuhanna teu. Justru eta posisi Tuhan teh di dinya gitu. Posisi hak prerogatif Tuhan teh di dinya. Bisi aya kurang pendosa selama puluhan tahun heuk tobat da karek apal meureun nya. Agama karek apal hukum meureun. Bisi merasa aing marek salat sabaraha ge moal dihampura dosa aing mah gede teuing. Ulah menyerah gitu. Jadi kasih sayang Allah mah lebih besar daripada dosa-dosa hambanya. Kamari teh mah non sifat paling dominan Allah teh Rahman Rahim. Oh, artinya Tuh. Hah? Rahman Rahim. Kasih pengasih dan penyayang. Lain si Rahman jeung si Rahim. Kang jahit. Barat si Adi. Si Oyu. Dudung jang mama. Abdul Rahim. Ya, oke bener. Nya urang masuk jadi merasa sieun tersesat teh. Ketika aya carita nu salat teu tonggengan 5 waktu ngangeng adan langsung salat. Duraka we ka indungna teh. Berarti si eta salatna berarti salat bohongan gitu. Teu salat jeung teu salat lain ilmu, teu salat jeung rasa, teu salat jeung eusi gitu. Dalam jeung eusi mah moal mungkin kan salat kitu. Buahna mah gitu. Moal kitu buahna. Matak wajar lah si eta gitu. Menang ganjaran kitu ge. Da salatna cangkang gitu lah. Semoga kita dijauhkan ya dari orang-orang. Amin. Ya. Assalamualaikum. Masuk jadi pegang. Orang wae kamu mah tidak. Mulai aing batin. Kamu mah Komono ieu. aing ngake lepas aing nyebut setan uluna badak kan pada gulu. Basir. Budak sira. Sampun kieu nya we. So, Aya di pasarnya langganan. Apa sih sok mau ketempo mau. Tapi orang cicing wae. eta adalah menangan serendah-rendahnya tingkat Urang teh kudu kumaha cekin urang mah keun we ulah cenah. banding hadisna ya eta mah lamun urang boga potensi keur ngeureunkeun nya urang boga kuasa cegat ku kekuasaan urang erek urang jadi pemerintah atau orang jadi aparat setempat atau orang jadi preman saluhureunana gitu anu dipikasieun ku manehanana gitu. Kalau nya kemana batinya? Berarti lain anggar lain tugas ieu. Lain tugas si Uju. Lain tugas kamu Uju eta mah. Tapi mun diantepkeun bae gitu. Heeh. Sila Lain sorangan. tugas Tingkat kedua minimal urang teu setuju atas tindakan manehanana gitu. Tingkat rendah-rendah nama eta urang cicing we da urang mah. Lamun urang asup kana permasalahan eta bakal jadi leuwih goreng. Ngomong meuli mie 3 kilo nimbang 4 kilo di tukang teh. Di hareup 3 kilo. Wah, cenah mereka panggil kemari. Terus kemari mawa indung urang ngalieu di itu terus aing teh da sieun heuh perasaannya. Sieun sangka maling ulah ku gitu. Ya bisa salah sangkanya bisa naon. Heeh. Dan Da ketempo di tenggelan gitu maksudna teh jadi karunya efek ka manehanana atau kumaha gitu. karunya kan Lamun tenggelanna Lamun Uju teu wani ulah sare we apa sare. alus nama orang melakukan tindakan gitu. Ada kekuasaan, ada kawani, ada kunaon. Ya, orang pernah boga kasus di Gauju. Urang teh dagang kerupuk lekor. Sakira sekte eusina teh 10. Sia teh mah moalna teh bebas. Yakin lain 10 orang pernah ngetang 12, 13.
tapi sekali meuli teh 10 keresek. Kan otomatis urang leungit teh 20-30 siki ju. Sekali kurang diantep bisi mungkin kesalahannya. Pas nu kadua kurang si eta henteu dibangsatkeun, henteu dihongkeun. Ya urang. Saat si eta datang, kurang geus disiapkeun. Jadi si eta ulah nepikeun ka nyabak barang urang, dagangan urang. Apa jadi we? Berapa bae? Geus bae cicing mana ulah kotor ceng pegawai urang. Jadi mencegah gitu nya. Heeh, tapi posisina urang ge posisina sarua jiga uju. Aing diteungeul. Omongkeun gitu juga udah itu IC-nya boga KTP Malaysia urang teh boga. Atau efekna bisa nepikeun ka disiksaan si eta ku batur. Kan teu tega urang teh nya jaba konsumen urangnya. Geus lah jalan alus nama urang mah kitu, henteu ngahongkeun si eta bangsat, nya maling gitu. Ngan cegah ulah nepikeun ka maok deui kitu ju. Ku aing mah geus saya misalkan uju boga batasan. Ieu mah aing ye cicing konsumen mah dijaga misalkan ku panto. Jadi si konsumen siapapun itu teu bisa asup. Cek urang mah kitu alus nama. Urang sih butuh manehanana gitu nya meureun. Buhi butuh manehanana jang melian. Nah, itu contoh nu alus. Jadi ju urang teh ngagunakeun potensi urang tapi anu alus efekna gitu. Alus efekna. Kan dina hadisna mah lamun manggih kamungkaran gitu, kahiji cegah ku leungeun, kadua cegah ku naon gitu tah. Leungeun teh berarti sia teungel gitu. Da mencegah mungkar teh kudu carana kudu makruf oge gitu. Tapi ketika ujug boga kuasa kurang nya misalkan jadi aparat setempat lah atau jadi pemerintah bisa berlakukan di CCTV naon lah. Ketika ujug kuasana ngan saukur bisa siga sibuhi gitu. Potensina ngan saukur bisa mensiasati deui, kita lakukan gitu. Ngan cicing ge sebenarnya mah Salah baik gitu kan pangrendah-rendahna kelakuan gitu. Pangrendah-rendahna tindakan urang, tindakan banyak. pangrendah-rendahna respon gitu. Da eta mah tanggung jawab uju. Tuh, halusna mah bergerak kan sabisa urang siga kumaha. ketika adik aing nya ju. Adik aing kan pakaian teh seksi wae anjing. Banu ngaheurian tah lalaki ti diparlong di hareureuan. Aing teh bisa nyalakeun nu ngaheurian gitu. Aing adik aing titah baju sing bener we. Kan geus eta mah minimal ngariri kungkul gitu rada beda lah aya nu lumpang make sakieu nya make hotpan make naon segala bidang. Jeung anu make jilbab we minimal. Kan aing teh daerah kan jilbabnya beda jeung nu teu paradugunya aing teh. Ayo. Urang karek inget mantap teh aya dina iklan eta ieu. Lirikan matamu. Lirikan mantapmu gitu. Teh da iklan mantap. Aya kitu sok tayangan na YouTube. Aya anjing iklan naon Geus eta? dihapus deh. Siapa? Jadi kurang ya. Kieu maksud urang teh tidak setiap berbohong berdosa ge heuh. Nu boga perusahaan teh botol heuh, tapi karena dijadikan kotak, teh kotak dijadikan botol, eta ge kan bentuk kebohongan gitu. Tapi kan teu doraka eta mah. Marketing. Nya. Stilu. Jangan lihat ke kiri. Merlong anjing padahal. Tuh. Ya. Si uju si pering di alus kitu solusinya. Bener. Kajian gitu. Tapi urang mah teuing si eta lamun anu malingna orang Indonesia nya sarua derajatna jeung urang gitu. Si itu tuh boga KTP, meureun disikat ku urang atau diomongannya. Karena urang aya pangerem sieun. Si itu kan boga KTP ditu. Urang sedangkan urang pendatang ilegal. Walaupun legal tapi posisinya tidak dengan permit yang sesuai gitu. Karunya ongkoh nya kaina urang, karunya maneh mah. Nya posisinya eta lah power kurang kuat jeung urang ge tetap hayang ngajaga bahwa eta konsumen urang gitu. Kalau kumaha ge ya kana kitunya. itu ku aing geus bae cicing aing teh maneh mah. Ku aing kajian kita ngedahar gorengan ku aing mah. Kan urang bari dagang kerupuk lekor teh bari dagang pisang, bari dagang cai. Sok bae cokot dahar cai sok bebas jeung urang mah. Geus ulah kotor leungeun cai. Aing bari we disiapkeun eta na. Kebutuhanana. Ekspektasi eta pindah jadi maling gorengan. Bae aing gorengan mah sok we saseubuh-seubuhna dahar gitu eta mah. Urang mere gitu. Heeh. Do, urang ya tuh modal gocengnya jadi 1 juta. Rugi 4 juta. Ya maksud urang teh
ari dahar mah gitulah. Sok meureun palingnya jadi modal batu meureun saya tah kasarna gitu. Anger aya. Aya dagang Doa itu kan. manehna dagang uangnya otomatis hasil dagang teh jang naon, jang budakna lah, jang naon. Bisa bae cai. Keur mah heueuh lah. Orang India geuningan. Bahaya. Si bae. Geus bae cai teh, ulah kotor mah yang bae. Aing kieu bae anjing. Keuretan ku urang. Ya bahasa galak uleungeun yang dia. Urut naon uleungeun. Itulah solusinya cek urang mah kitu. Lumayan. Jadi si itu tuh dua nana tidak mempunyai kegorengan gitu. Dan geus puguh aing mau goreng meureun ju. Ujung ngantap. Jika iya tuh motor Uju dipaok kan aya keterangan aing jangan saya lamun mempertahankan harta asupna sahid mun maot. Aya keterangan gitu juga gabah. Misalkan Uju dibegal, layanan ku Uju teh begalna teh maot ta Uju teh. Namun apa Uju rek menang ya atawa kira-kirana mampu. Sakirana mampu. Sakirana Uju ngaran 100 orang mah eta bunuh diri dia ulah. Oh, eta sahid. Lain sahid eta mah. Nya mun sorangan. Sahid dalam kebodohan. Lawan sakirana urang sanggup yang tiluan wae mah gitu. Kenyataanna tuh meng. Eta tuh meng Oh, barang masalah eta. Sahid Uju teh eta ge dalam bentuk Sahid teh mun mah berubah ka punggut. beungeut na urang jadi pahala goblok. Ya banget bengap nya euna kepaling cenah tau kayak mah. Nah, ini hari beri mah kieu. Sahid teh jadi lu. Barang ngapaya. Orang ngepungkul. Kunaon mah eta ditanyakan ke Batu. Itu enggak kan? Biasa tinggal ku begal. Sahid juga. Cuma naik teh itu jadi sahid jadi. Berarti begalna ku di mana teh? Jadi payahan. Menerima jasa mah. Kamu doa ibu. Surga langsung maaf ya. Doa ibu Salah sama. satu poster Bieu ikan kapal bieu. Rahayu. Nah, mandala. Mandala Rahayu. Tekuat mah TKF kena bayar. TKF. Juga berani Rahayu. Itu mulai lah ya, orang tidak. Gitu. Inti ai mah gitu. Suganan we sesuganan urang teh. Penting mah jangan lupa menebar kebaikan, kurangi kebencian. Sebenarnya jangan lupa gosok gigi. Ya, gosok gigi mah lah. Tapi keimanan jangan siapnya. Kebersihan daripada iman banget. Kebersihan sebagian dari iman. Kunaon urang teu ngabahas rokok, sieun aing ngabahas rokok mah. Da kaki nimat geus eueuh kan. Padahal aing kok aing diteu kaki nimat we rokok. Mun rokok kaki nimat teh anjing beli. Rokok, oh teh aya rokok juga. Anjing eueuh wah di dieu teh aing cenah maleun teh. Teu meunang dinya ngarokok teh cai. Gitu lagi. Gitulah aya. Gitu we. Sok buluk itu mah biasa nama loba. Pemikiran liar teh. Ditahan anjing si buluk. Pemikiran liar. Orang manggis aya petunjukna tapi jarang dilakukan. Mulai tadi kebersihan, bersih negara bersih mah lain negara-negara Islam rata-rata. Heeh. Kan negara ateis. Bersih dah. Apa main nama tugasna jelema teh jang naon. Eropaan. Nareangan teh tanpa Quran oge sebenarnya mah sebenarnya potensi ku Allah ku urang. Tunjuk nangis dibikeun. Jadi we si Uju bebersih kuku tuh. Si sangkatnya disiplin. Strap bro. Puasana ini susuk senena. Si dicepet tuh pan ya. Panet. Tabe. Ya tabe. Tapi bener di urang karaku pisan di Indonesia euy. Ngabahas ieu langsung dijas ieu, ngabahas ieu. Jadi Sekat-sekat lah. ketika ilmu orang kurangnya bang hayang ilmu teh jadi rengkak gerengkok tehnya coba orang lamun ngayakeun pertanyaan-pertanyaan ieu di forum sekolah
ka guru ngaji ka guru agama gitu pasti tah aing teh disangkana teh naon aya orang piatan mereka Jujur si os jujur os rek mah Os. geroan kan os Mangkadang. ya mam moga dituju rek ya wah kamu di dia wah rek di massage masas Masas 19 kan. jadi tujuh di si Patwa teh di mainnya di dia si os atuh aing kata ngomong sok diperhatikeun Tadi dia Mas pindah Mas. wah di dia wah di Dia dia pindah. oh jaket urang habis ieu Di Masas. tuh Masas teh. di pencetak cetak toel Oh ya tah, screen. beres bak kok jeung dipijeun kita si Einstein tinggal Oh ya. tah lu sih teh bisa ngapung sebenarnya orang Thailand Ayeuna dengartin make minyak. oh juga ya kayak handbody juga hand body juga ya geus guys beak aing handbody dipake ke si os Minyak sayur os. iya handbody Oh, kenceng tah Kayu putih kita lawan kan. ya kayu putih iya lah kayu putih mah dipake ya aslinya anjing iya jarang Tapi aku sih. di kalau kita make ieu urutna ya make gelap yuk mulai sih kasih tole aja. Aing bete geus kieu no. Tadi beli sedikit. Si os. yo eta utang kutangan mah eta geus tiga Ada rati guys. nah Tahu nyuga. nah eta dia ya sok anjing Oh, tapi bukan. Ju barenya waju buka tah. Buka beheungna. beung si os Eta beheungna buka. campur Campur gitu misalnya nah gitu. Kade leungit. Aduh aing. apalin pencet gitu. apalin pencet nama aja apalin Tanya bukan unggul. Caing kadang dibenerkeun mending kena cerita eta orang Indonesia Ada kuat jaing sampai jana. Kalau ngira lah si anjing. Lu pokoknya itu nah. Naon gitu nya. Oh, eta tentang khalifah urang mah geus dibere teksna potensi geus puguhnya potensi mah da kabeh jelema ge dibere. Kok kunaon urang kalah berkembang daripada orang-orang nu teu punya teks gitu. Ketimbang orang-orang nu teu punya kitab suci. Padahal di urang dijelaskeun eta nu disayangkeun teh gitu. Emang panjang non prosesnya panjang lah tina sejarah gitu banyak faktor kan. Hayu gitu orang teh bangkit deui lah gitu. Syukur hayu we urang ge hayu. tapi orangnya sedikit-sedikit rada bangkit lah orang Salah ayo mau salah jadi. Ya enak model misalkeun barangkit lah kata sih naonnya. Nih cenah urang mah ayo we cenah produk teh dijajah wae cenah ku Cina ku Amerika. Teu urang nyeun produk lah gitu lah. Urang ngeunyieuna ayeuna mah urang dagangna gitu. Urang mah nu pagawe teh we dijejek wae ku aturan undang-undang. Urang jadi pengusahana lah ayeuna mah gitu. Urang jadi pegawainya. Gitu. Jadi si khalifah teh benar-benar orang Islam yang nyekel teh gitu. Sebenarnya mah anu ditangkap ku urangnya khalifah teh justru eta gitu. Nu menguasai. Lama dikuasai kan ku urang mah boga teks gitu apalkeun ngurusna. Meskipun tanpa teks oke gitu, tanpa Quran oke. Da geus dibere potensi, bari saeun lah orang ateis ge ngurus bumi lah gitu kan. Kan dipake naon jeung dipake naonna teuing gitu. Urang mah geus buku aya jalurna ditahna dipake kebenaran gitu. Lamun alkohol mau dipake kesehatan, dipake medis meureun. Lamun babi dipake penelitian meureun. Itulah. Jadi sadar kene orang-orang ateis tentang khalifah mah gitu daripada orang Kunaon tambah sadar. dan mare si urangnya banyak faktornya ya tina sejarah nu kamari geus pernah dibahas di saeutik kayak tina perang meureun soalnya pemenang perang pasti eta nu nyekel Main si ini. kadua nyambeun faktor naon ngaranna teh lain trauma
namun umat Islam jaya deui mah bener ya gitu. Pilih lawan deui urang dijajah gitu. Barat kayak gitu. Ada ketakutan banyak. Ketakutan matakna Motivasi. kumaha carana ulah berkembang. Lain salah manehanana, salah urang teu bisa ngelehkeun adidaya batur gitu. Da urang oge ketika jadi adidaya pasti urang enakan batur gitu. Eta mah sebuah naonnya ngaranna teh Dimangsa atau memangsa. paradoks, sebuah paradoks itu. Bisi pajarkeun non muslim di negara-negara batur ditindas, urang oge di dieu nindas agama lain gitu. Paradoks eta mah da sebenarnya mah gitu. Anu bisa mah urang di luhurna lah gitu. Itulah. Ari khalifah jeung khilafah eta perbedaan Bedana kasra hungkul. can beres aing nanya. Oh, teh monitor. Pertanyaan orang can beres. Oh iya siap. Karena ngansa eta teh emang ngansa ukur perbedaan kasro eta kata hugo atau emang Artina beda yang nyobaan maklum lah. Sikat. Secara bahasa pengganti kan khalifah teh pengganti. Urang pengganti Allah meureunnya Nabi Adam teh mewakilna. Lamun urang meureun urang ge da teu wani hayang kieu yeuh carita sebenarnya teu meureun gitu. Kira-kira lamun urang nyieun miniatur urang siga kumaha cek Allah teh nyieun we jelema dibere potensi, dibere sifat-sifat ketuhanan urang teh kan. Orang Allah maha ilmu, urang dibere ilmu. Allah maha kasih sayang, urang diberi kasih sayang. Allah maha non ngaranna teh siksaannya maha cepat kan, urang diberi emosi gitu. Potensi-potensi geus dibere siga kumaha yeuh gitu teh. Kira poli aing teh. Ingat lagi. Eta bermakna pengganti Nabi Adam, pengganti Allah gitu. itu khalifah Terus? jeung khilafah. Sakunaon aya kata khilafah mah geus para sahabat gitu. Sebagai pengganti Nabi Muhammad, sebagai pemimpin karena suatu perkumpulan kudu aya pemimpinna. Zaman Nabi oke, Nabi mengangkat pemimpin gitu. Gubernur-gubernur mengangkat gubernur-gubernur gitu. Kompleks lah eta mah jadi aya kumanya. Aya anu ngabedakeun, aya nu soalna kieu emang sebenarnya mah harus ada naonnya lain pemimpin tunggal tapi sesuatu non Pemimpin dari pemimpin lain non entitas anu jadi pemersatu gitu tah kuduna mah aya gitu misalkeun lamun ti Katolik mah aya uskup misalkeun teh aya kotana Roma negarana mah urang arek negara Indonesia, negara Itali, negara naon bebas gitu. Kan ketika berbicara agama kudu nama aya satu entitas seperti Mekah gitu bisa tuh. mah bisa. Mah bisa. Wah, eta mah tempat ibadah suci unggul merenya. Jadi urang kudu nama aya naonnya anu melambangkan ya suara umat Islam gitu. Supaya naon? Supaya tadi lolobana geus seringna urang teh diadu teh jeung umat Islam sendiri. Rata-rata gitu permainan. Nya eta mah ada strategi perangnya, sasaha oge make gitu, strategi adu domba. Terus aya eta hanya pendapat siji sebagai ulama. Ulama nu lain secara sejarah bahwa anu ngaran sistem kenegaraan nu pasti gitu. Zaman Rasul geus puguh eta namanya Rasul sebagai pemimpin. Kadi-kadiegeuna mah secara pemilihan bentuk negara nu sarua Demokrasi harap punya aya gitu lain karep aya gitu. aya diktator harap. Abu Bakar ditunjuk. Ali dipilih. Nah Umar bin Khattab kepala-kepalana dicokotan. Saya nu pantes gitu. Lamun di sistem ieu mah non sistem Amerika mah aya ngaran senatorna di undangan. Ieu kira-kira saya suku anu cokotan saya nu pantes kandidat kekuat anu pilih Umar gitu.
proses pemilihan, bentuk negara. Beres ali ku dinasti. Beda-beda gitu. Ayeuna aya Beres per-RT. Siap. Oh, sana ya boga Ya. per-RT. Indonesia unggul RW desa Kadituna kecamatan. karesian kadituna mah. Jadi kerajaan naon dijikeun gitu. Jika Malaysia gitulah. Sempat gitu. Oh nu tentu gitu bentuk negara mah. Matak patokan kudu naon secara sejarah. Seperti itu. Gitu. Mampu MDG nya. Heeh. Enak ketika orang menyebutkan Indonesia lain negara Islam, boleh kan ketika orang menyebutkan bahwa hukum Indonesia diambil dari hukum Islam, boleh. Benar. Gitu. Oh, nu salah, oh, nu benar itu emang tergantung perspektif orang Tergantung kita berada di oposisi kah, pemerintahan kah. gitu. Tergantung orang nerjemahkeunna siga kumaha gitu. Itulah. Lah ruas mun dia kopiah ngapung. Ya. Ngejur lah. Jadi ini belum. Kopi lagi. Ling. Ingat gua digigit. Bejaan. Siapa bos? Iya. Bos kieu gitu. Iya. Anu maneh teh tidak. Sama wat naju eta mah. Nya saya urang teh masih sok heuh. Lieur keneh ku nya di urangnya di Indonesia gitu. Anu ditiung jeung nu teu ditiung. Heuh gitu tah. Anu ditiung tapi Big Bob, susu kaciri, bujur kaciri, aing sange keneh kudu kitu sabenerna. Lamun urang ditamilihnya, maneh sange keneh kudu tiungan tapi ngacareng dol. Mantap nyawangnya. Jeung anu teu ditiung tapi susu kitu kaciri gitu wangnya. Aya nih sakalen gitu nya. Aing can teh. Sange keneh kudu ditiung, tinggal nyingsatkeun. Anu maksud teh Imajinasi. anu ditiung jeung anu make baju panjang nya nya. Kan eta mah pikiran aing teh nya anjing singsatkeun celos. Aing sok boga pikiran gitu. Tapi urang mah mikirna lebih ka si nu karo itu teh lebih teu nyaho kegunaanana. Maksudna teh maneh saat ditiung teh gunana jang naon gitu. Gitu menurut orang mah nya gitu. Jadi saat manehanana ngan saukur apa eta mah pesen yang keur musim ayeuna kudu kitu. Misal tiungna kudu ketat atau anu inat ketat tapi anggar ditiung gitu. Ngan sebatas dinya gitu. Henteu nepi ka kegunaanana padahal kan maksudna ditiung kan manehna jang dipen si awewe kan gitu maksudna. Me aurat Gitu. Tah can nepi ka dinya menurut urang. Nya urang ngan saukur urang mah ditiung jang ieu we hungkul gitu. Teu nepi ka jero gitu. nya masalahna ketika eta hanya di pikiran kita-kitanya arurang gitunya can jadi legend euy. Nu jadi legend ulama-ulama besar aya nu beda pandangan gitu masalah eta nu jadi lieur teh gitu. Contohna ieu kana teh nu nyemak nanti masih ieu nu ieu lah nu tafsirna selalu saya bacakan gitu nya. Tafsir Al-Misbah karangan Muhammad Quraish Shihab. Sedangkan yang menjadi anak-anak kan tidak melulu sama memakai kerudung gitu. Padahal dia tahu gitu bahwa itu teh aurat gitu. Sok jadi Tambah beda guru, kemudian beda kajian. Anu ngabahas teks, anu ngabahas besi. Urang soalnya budaya di urang nu penting mah beda di urang, si eta salah paduli si eta sana mah gitu. Rek leuwih pintar, rek leuwih jago, penting beda di urang we salah gitu. Terus beda bahasan, anu ngabahas eusi, anu ngabahas teks gitu. Lamun teks mah aurat, lamun eusi bercabang eusi mah. Dina Quran ge yang biasa tertampak gitu. Nu biasa tertampak eta mah tiap ieu ya we nya awewe nya di lamun ngabahas eusi nya ngabahas teks mah. Jika aurat urang kan ti dieu heuh nya asli nepi bujal cenah heuh lalaki mah. Bener teh? Benar. Ceuk sebagian. Katakanlah urang padomanana eta heuh.
cek aing da euy misalkan si Risis aya di dieu nya ku aing ditanya Ris nempo aing kieu sange teu kitu tah nya maksud urang teh baikeun heeh hayang apal ti awewe nya perspektif awewe tentang aurat ketika nempo ieu tah ieu kan aurat urang nya ieu sarang itu nempo urang sih gitu kan tidak pernah ieu bener teu aurat teh antara ngabasangnya jangan Ya. ya kan ketika orang Arab libidona tinggi nempo salai rambut ge cenah-cenah ge baheulana gitu kan henteu Cenah mah. gitu jadi cek aing ayeuna lamun urangnya ya pikiran urang bebasnya urang sok ya benerkeun bisi salah ketika aya nempo awe rambut panjang tapi urang teu awas juk alah masalahnya teu apalin bisa dantena we si awas teh itu lho jadi gitu-gitu aja ya sedangkan libido urang Indonesia nya tidak terlalu setinggi Arabnya. Da itu makan daharna ge kambing nu kararitunya otomatis libidona tinggi wae nya. Cai mah bae lah nya kieu mah. Itu tah. Mun ketika pemajikan orang sop jadi tiung tapi sopan gitu. Daripada ditiung ieu ngetat teu para ruguh ka ditu ka dieu kan asa bakal sange kitu da urang mah cek urangnya urang pribadi ting nu sajen mah. Kabeneran libido urang tinggi pisan euy. Segne mode. Sagne. Jurus orok siraru. Nah, saya urang mah euy. Ieu mah urang mah curhat teh nya. Bari curhat. Aing mah setuju keneh Kak. Tiri tiung tapi sopan. Itu aing. Tergantung sopi urang mah. Nya bae nya kitu nya. Urang mah buhi erek ngabahas teks, erek ngabahas makna. Tergantung urang mah erek ieu. Makna urang mah bisa. makna. Namun makna mah kan anu kitu. Beunang kan? Berdasarkan sejarah, berdasarkan sebab diturunkan ayatna eta. Karena anu kitu. Kieu masalahna kieu perspektif urang tentang kasus ieu bakal mempengaruhi perspektif urang Iya, nya. tentang hal sejen gitu jangan saya. Orang mah mau berusaha mempengaruhi siapapun, mau berusaha menunjukkan naon pendapat orang, tapi orang bejakeun dimulai sejarahna nya. Baheula pakaian Arab tidak seperti itu, searching geus kumaha nya. Belahan dada ka ciri. Jadi loba rumayan. Sok teh. Oh nya penari mah nya penari nya. So penari perut. Nu penari Nah, perut. teu kitu teh kadina mah katutupan anggar. Carang dia secara Tapi ini ya, bring pilates. Siap. Gitu. Pakai saring. Jangan lah gitu. Terus aya suatu ketika istri Nabi di heureuyan. Di heureuyan. Tah apal da zaman baheula mah Nabi oge yang saukur apal teh Nabi beungeutna siga kumaha teh apal gitu teh. Apal Rasul teh oh nya apal Rasul main Islam apa beungeutna pernah panggil acan gitu loba gitu teh. Turunlah ayat eta di Pedayan pengharian pemajikan Rasul. Heeh. Urang buka Qur'ana. Hiji aing teu tega ngomong hijina euy si Os mah sok baeut. Sok tara ngomong si Os mah nyer. Ya, Dua. Bari amal kan si Os. searching lah dina HP Aing mentara mah. buka duit mah sok. Dina HP lah. Naon? Ieu naon? Padahal mah, wah, sorry, wah. Asa acana abdi teh bade pamit. siap Siap. mantap Ieu nu disebut ngaji teh tamat teh ieu. Nya. Siapi. Naonnya ayat jilbab, ayat kerudung naon lah da pasti bakal kapanggih. Ayat Ieu teh yayasna bugah deui Siapi. Yayasna bobo momo. Mantap. ya api siaga. Ayat cinta. Kade masnya dus. Lamun awewe kuduna di mana ka mana? Awalnya mah dari ujung Baca. kaki sampai ke ujung kepala. Sana ya. Ayo ya, mana ya? Oh, Muhammad hadang lu. naon mau dibilang ayat kiloan. Tapi menurut urang mah Ya, marangga sadaya. kumaha kumaha buku manual anu dipercaya keunana? Nyaman hadang. Gitu. Dan Itu orang ya di blok normalnya. Maksud orang can menentukan madhab urang ka mana misalkan gitu. Terang lah cik urang. Ya, iya kena ukeun.
Tah, jadi aya 3 hiji Anur mana? Janganlah Anur teh surat ke sabaraha? Oh deui euy di dieu mah Bu. Nah, di aplikasi langsung aja. Aplikasi Quran Anur yang sabaraha min teh? Anur. Aya 3 hiji. Ya siap Sok. kan. Pe non pe. Salam. Tadi sih. Sedang offline. Bere cai ju. Benar dong, Bray. Dengan rokok. Henteu kapang bos tuh cai aqua gelas naon. Ayat 24 surat 24 ya. Eta we buka di dieu. Iya. Ayat sabaraha? Ayat 3 hiji. Terciwan. Ini panjang euy. Dan katakanlah kepada para perempuan-perempuan yang beriman agar mereka menjaga pandangannya dan memelihara kemaluannya. Kulil. Dan janganlah menampakkan perhiasan dalam kurung auratnya kecuali yang biasa terlihat. Dan hendaklah mereka menutup kain kerudung ke dadanya dan janganlah menampakkan perhiasannya dalam kurung auratnya kecuali kepada suami mereka, ayah suami mereka, putra-putra mereka, putra suami mereka, itu manon keluarga lah gitu, anu teu menang dikawin. Perempuan mana tidak atau para perempuan sama istri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki atau para pelayan laki-laki tua yang tidak mempunyai keinginan terhadap perempuan atau anak-anak yang belum mengerti tentang aurat perempuan, dan janganlah mereka menghentakkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan, dan bertobatlah kepada kamu subhanallah. Poin kajinya di dia yang biasa terlihat. Terus yang kedua, jangan memperlihatkan perhiasan, jangan non sampaikan hentakan kaki gitu. Kerincing. Oh, kerincing. Menandakan bahwa gengge. Bahwa menandakan bahwa mana teh awewe anu keur ngabekir, ngabekur. Anu keur bekir. Jadi emang ayat tentang menjaga wanita supaya tidak dianggap remeh, supaya ulah dicela, Ulah harkat martabat terhadap. Supaya si awe teh ulah dijadikeun bahan coli gitu Ya. bahan Coli ya. Naon ari aya. Jadi awe ya lempang kumaha carana urang teu digoda ku lalaki dalam artian karena sesuatunya lain karena pikiran lalakina koslet. Goblok eta masalah. Nu koslet mah kumaha ya enggak diheureuyan. Zaman harita solusina teh kahiji ulah ngirincingkeun teh lamun baheula mah jablay teh kitu ngirincingkeun ngamodeulana teh. Menarik perhatian teh matak nepikeun ka aya hadis ulah make minyak seungit nu menyengat. Menandakan bahwa manehna siap untuk dipakai gitu, siap untuk disewa gitu. Ketika zaman itu nya tetap ya, terus menutup dadanya dan baheula mah emang belahana ka ciri gitu. Khusus keluarga Nabi mah ditutup pakai cadar gitu. Supaya membedakan bahwa iya keluarga Nabi. Kade ulah gitu tah. Geus dicirian ya jelas berarti batur gitu. Teu disarwakeun jeung awe-awe muslim nu lainna gitu. Ulah sampai ka digoda. Hah? Penanda mimiti cadar teh. Penanda bahwa ieu mah keluarga Nabi kade ulah wani-wani gitu. Baik make gengge naon nya tadi? Pertama ublag. Ulah berarti ublag zaman baheula. Zaman baheula ngodeulana kitu. Zaman. Ayeuna naon sok? Anu kira-kira matak pikituan ulah dipake gitu. Icep. Lain, tamu ngechat aplikasi. Salah. Tapi kan make Ya kenana naon lah ayeuna mah. Ayeuna mah kan geus beda, Ju. Terus tadi yang biasa tampak gitu. Biasa tampak. Oh, aman geus mah gerak. Jadi kira-kira lamun si eta di pelongku batur teu naon teh eta biasa tampak. Oh, Lamun urang nempo beheung teu naon, beheung biasa tampak bagi urang gitu. Nah, eta maksud urang tuh. Lamun secara ayatnya emang gitu. Ai memperlihatkan Lamun secara teks emang kudu make kerudung anu sampaikeun ka menutupi dada.
Tina teks nu mana eta? Nu tadi kan aya disebutkeun. Oh iya. Aya. Berarti awewe mah ulah berlebihan segala ge gitu. Heeh, ulah berlebihan. Memperlihatkan emas, ulah. Sabarana mah awewe teh ulah jadi pusat perhatian. Tapi ketika pakai jilbab hanya jadi pusat perhatian, tah jadi masalah. Iya masalah. Bagi biap susu-susu uring Heeh. Coba Nek make jilbab sok anu hijab simpel tapi teu ngerakeun. saha. Ngerakeun teuing ulah. Tapi dah meskipun teu ditiung gak anggar menarik perhatian. Teu ditiung kan, menarik perhatian, teu bohong. Nya bisa nu warna-warna. Lamun ayeuna tiung warna koneng aya rendaan. Mau menarik perhatian anjing saya mah koneng aya rendaan. Ya lah ya. Perhatian, lain perhatian suka laki-laki wanita menarik untuk menarik memicu syahwat. Anya gitu. Eta nya sok eta mah Yuk, mana terjemahkeun deui we mangga sange teh masing-masing. nopo si Dora? Dan Si Dora bu kitunya. grup pribadi orang nyante gitu. Tapi aya wae nu sajen mah. Like PR. Nah, ya kena Tadi teh jauh eta mah. Tuh iya, lamun anu sagnean heuh. Nu tiung we anjing. Culik, bukaan, taranjangan. Ya tinggal. Lain tadi disebutkan kecuali kan kepada anakmu, kepada orang tua kamu ketus ka incu sagala panepikeun ka aya hama sahaya aya aki-aki jeung budak gitu. Zaman baheula nemongkeun aurat ka aki-aki teu nanaon. Nemongkeun aurat ka budak leutik teu nanaon. Nemongkeun aurat ka hama sahaya teu nanaon. Zaman harita dina Qur'ana disebutkeun kitu. Coba lama kasus aki-aki nu merkosa SMP nya. Kira-kira ayeuna. Eta teh keluargana apa orang lain? Orang lain. Orang lain. Orang lain. Hamba saya aki-aki. Berarti eta mah budak. Berarti eta mah di luar teks keluarga. Kita perlu diajar sejarah, diajar antropologi gitu. Sehingga hormatilah orang tua. Di Arab menghormati teh salamna teh nyanggap janggot gitu. Lamun di urang nyanggap janggot aki-aki geus di kumaha meureun. Ada itu mah teh. Tah urang kudu diajar. Nah, kudu diajar kitu. Ketika Ketika hormat ke upacara kieu heuh, aya indung teu kudu kieu, meureun urang teh nya. Menghormati indung teh lain kieu. Kieu. Kieu mah. Duit. Aya meureun. meureun. Naon jang? Itu maksud orang teh cara orang menyimpulkan kasus hijab ieu bisa jadi polana bakal kurang dipakai karena kasus sejen gitu Karena jadi urang gitu nya danon bisa benar bisa salah teh karena hukum Islam mah tergantung tempat, tergantung zaman, tergantung budaya. Mau mau lepas gitu eta mah. Nyamuran alus nama make jilbab tapi tong Itu jadi menarik masalah. teuing Heeh. gitu. Sok, Maksudna eta tong mah- colok tong Eta mah silahkan we nu penting mah hiji ulah nepikeun ka sange batur. Kasih buhi mesange tempun dengan suan teh gitu. nya sok sia. Tapi mana saya teh saat nempo anu dihijab tapi hijabnya ya biasa we gitu hijab. nya tinggal gitu maksudnya. Kan orang teh maksudnya tapi kan orang kieu Kita mau kena daging domba berarti. itu eta mah geus puguh bener langsung. Kieu. Maksud orang teh ari nu kitu mah nya geus puguh alus gitu sopan bari geus nutup auratnya. Tapi ketika ieu Tapi kan tadi mana milihna urang mah sigana bangun arek urang tuh kudu dihijab tapi urang sopan kan gitu. heeh Nya solusina menurut orang kitu ge da butut nu halus mah nya geus we make jilbab tapi nu biasa-biasa wae mun Kita karena henteu ngetat, henteu naon gitu. itu passion di urangnya Heeh. rata-rata gitu. Pernah tuh ulin ka Kita dadaha? artis TikTok, bro. Ente pernah tuh ulin ka dadaha? Apa yang saya lawan Ingat anu ingat ka dadaha Ya. berapa persen anu ditiung pisag deun jeung nutup pisag deun. Kong buah larinya. Sok anjingnya bray anu urang jeung pamajikan. Aing saya ngomong jeung pamajikan. Eta aduh Gusti. kada hawae. Untung jeung pamajikan tah. Jeung si Ekong aing ngasuh. Salah. Da ngeur we nu nepun kieu mah urang teh heuh. Maksud urang teh Siapa cek aing. Ari eta mah luk teu bisa dijadikeun pilihan urang kan pilihan urang antara ditiung
kieu nya ditiung gitu jeung teu ditiung tapi sopan. Iya. Eueuh urang nyebutkeun ditiung sopan tapi sagneun eta mah geus puguh hade gitu maksud urang teh. Ketika aya tetangga urang anu kitu nya meureun urang bakal leuwih respek anu itu urang mesti salah nya. teu ditiung tapi sopan gitu daripada anu ditiung tapi bilbob gitu. Gitu maksud urang teh ari ulah dibandingkeun jeung anu ditiung tapi sopan eta geus puguh good eta mah mantap. Ya kitu mah keur mah manehna ngajaga diri jeung urang ge lalaki heuh. Da urang meureun sagne jadi fantasi ka ditu ka dieu. Jinah pikir meureun asupna. Bisa pikir. Bener teu? Tapi kan disebabkan ku si eta gitu. Coba pakena slow-slow saja. Mantap, ya urang borolan nu si eta meureunan. Aya meureun. Gama ayeuna lawan media loba jeung di jelema kan sareng hulu. Aya kan fetis-fetis nu ieu. Malaysia nya Bing, hari itunya Malaysia sendiri kieu setelan hijabna teh. Ditiung make celana panjang, tangan pondok. Malaysia. aja banget retat ku kawasan teh. Tapi kan urang lamun nuturkeun Jang Asep sajarotun segala bidang sejarah anjing. Mungkin di Malaysia seperti itu dianggap biasa gitu. Ketika orang asup, orang sebagai orang Indonesia nya kena utama Malaysia da aing neumpulungeun hukum muasana atuh. Aya, lamun berdasarkan teks tiung Indonesia salah gitu anu ngan saukur digitukeun. Anu make kebaya. Tapi lamun secara makna eta mah asup teu nanaon gitu, masih kayak termasuk menutupi aurat. Anu make kebaya ieu anu dikirkeun heuh geuningan. Nya. Oh, Nah, lamun secara makna eta termasuk menutupi aurat. Nah, karena pakaian seperti itu pasti dianggap segan, disopani, disegani gitu. Kan lamun secara teks salah gitu. Kuduna menutup Teks dadanya. eta mah rek nu mana gitu. Aya urang mah patokan lamun pikiran urang nya patokanana kayak masalah batur sagne gitu. hati mah kalau aja orang aja. Patokan urang mah supaya batur segan. Itu orang dihormati gitu, kita dihormati mau diganggu. Lamun pikiran Kalinya mah iya sama. jadi aya kumaha oge model ieu na model tiungna tapi pika segeuna ka batur gitu tah. Utat kumaha gitu. Di Pangandaran Ya asal segen batur gitu tah. Jadi ulah mikir Balik sih, Bang. Dia ada beungan. Berbau ngetap na sange da euy. Justru kunaon urang ngablow up sange na ya. Karena tujuan awal dari aurat teh memang sange gitu. Ngan padahal kan ayeuna kasangean si eta meureun menepikeun wani gitu tah nyulik si eta make si eta ai si eta na segan gitu tah. Ya kan toh loba gitu kejadian anu diculik, diperkosa, dipayahan loba kan. Aina-aina ge dan beritanya di Indonesia gitu di dieu. Jadi maksud urang teh urang mah ieu mah hanya dijadikan contoh kasus. Perspektif urang tentang kasus ieu bakal berlaku ka kasus sejen gitu ya. Aku dijelaskeun kan ku Jang Asep kudu kieu na, kudu aya asmaul nuzul segala bidang gitu kan. Berarti orang dalam mencerna sesuatu teh nyalah bernimbang-nimbang gitu kan. Dikira ketika orang ke Kasiadi mau mungkin aing dapetin Kang Mamu. Sebab naon? Balad aing. Lamun aing musuhan jeung Siadi aing mah ka harga sari deui. Mun papanggih jeung barudak aya gap. Tah jadi leuwih kadinyana ya urang teh. Gitu. Walaupun hal mun maneh ka aing kitu aing teu ngamuk, tapi lamun nu teu wawuh ka aing bisa edan gitu. Tah maksud urang sakitu. Esena teh karena terbiasa di urang mah berdiskusi ketika anu beda teh diskusi gitu. Langsung di contoh anu sarua dilema anu kamari tentang poligami. Ayana poligami teh keur menjunjung tinggi harkat martabat wanita. Tembak ku si Owos ieu. Anu baheula mah dijadikeun barang gitu. Nah, eta. Mah jadi teman setia sehidup semati gitu. Dibatasi opat lah nu barang mah 100 200. Ayeuna di urang biasa hiji jadi hayang 2 hayang 3. Kira-kira menurunkan atau menaikkan derajat wanita gitu. Tapi ketika dibantah dilema. Dan soalnya di urang biasana gitu. Lain Quran nu salah, urang nu salah menyikapi Quran.
karena ayat teksna juga tidak bisa disalahkan Quran gitu. Jadi orang poligami emang teu haram. Baik da aya Quran. Kan ketika orang nyokot kana makna ayana poligami teh tempo sejarahna turun ayat ieu kumaha gitu. Teh nu ai pikiran urang mah nu jadi cik urang masalah mah nya. Geus puguh eta menjangsa ka ieu nama. Lamun aya hang hiji dua zaman ayeuna rek wae asal ulah kaparawan gitu tah. Maksudnya nya nulungan nu jompo nu karena itu niatna berarti nulungan nya jadi kan eta masih kena ngajauh jeung ayat gitu lah. Nabi ge kabeh kitu. Tapi kan ayeuna dari mah Aisyah mah wahyu Aisyah. Kalau saya puji kan yang teh anu karek makar gitu. Nah ya lamun kitu mah kieu ya geus jelas lamun ka nini mah aing yakin ketika urang ngawin nini umur 50 tahun siarna mah duka ridho duka moal siar namanya. Tapi maneh mah bakal ngapresiasi. Maneh sebagai batur. Lain kadinya beli lain kami jompoti penting mah randa. Oh nya. Tapi kieu kan Heranana Tante Erni mah wes kabitaeun. Lamun ranana nu ditinggal perang, tinggal maut atau teu mampu yang asli urang datang sebagai penolong. Tapi ulah ngora mah ngeur sarudon euy. Kudu nu kolot anggerian me aman mah. Ya intinya mah paham lah poligami itu kan positif gitu. Kan ketika poligami jadi negatif, ulah gitu. Kurang berani berkata-kata gitu. Berdasarkan sejarah. Karena berdasarkan teks Quran, namun aya nu ngomong, nah Quran oge ngabenarkeun, urang moal nyalakeun si eta. Nilai mana kitu sarua jeung poligami masalah jilbab mah gitu. Lamun di urang, karena di urang mah can biasa, di arah mah geus teu masalah jilbab masalah poligami mah. Masalah nakal segala rupa biasa wae. Sangat biasa berdialog. Nu hese ya sih. Jadi polikarpus ya. Jadi hese kena jadi poligon anjing di bawah hungkul. Bisa ngomong Daripada jadi poligon. Nunggu sepedaan. Ulah kata Rema. Coba emang nawe tuh. Patinya mah setengah main. Pengesan Tengah bos anjing tengesan. Ya tuh goblok derek.